wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng patepang deui sareng Ibu dina pangajaran bahasa Sunda. Kumaha daramang siswa-siswi sadayana, mudah-mudahan aya dina kaayaan sehat walafiat tetap semangat diajarnya. Siswa-siswi sadayana setaacana hidup parantos diajar materi ngeunaan sajaknya dina video nu ieu. Tah, dina danget ayeuna urang diajar ngeunaan Purwakanti anu aya pakuat pakaitna sareng sajak nya. Naon sih Purwakanti teh? Aya nu pernah ngadangu nu disebut Purwakanti? Teu acan. Ayeuna ku Ibu bade dijelaskeun nya. Siswa-siswi sadayana, Purwakanti teh mangrupa salah sahiji unsur penting pingkeun ngawangun kecap nya. Nah, kecap Purwakanti asalna tina kecap purwa anu hartina bareng atawa marengan. Nah, siswa-siswi sadayana ari nu dimaksud Purwakanti dina karya sastra mah nyaeta padeuketna sora-sora kecap dina ungkara kalimah, rendonan kalimah-kalimah, utamana dina sajaknya, boh eta sakalimah atawa sapadalisan nya. Bisa oge nya Purwakanti teh ngaruntuy dina antar padalisan. Dumasar kana perenahna aya anu disebut Purwakanti rantayan nya ngajajar dina saungkara atawa sapadalisan. Aya oge Purwakanti runtuyan ngaruntuy antar pada lisan. Jeung anu katiluna aya disebut Purwakanti gabungan antara rantayan jeung runtuyan. Sangkan hidup leuwih jelas deui mangga ayeuna aya contoh Purwakanti dina sajak. Anu kahiji Purwakanti runtuyannya. Kayak kecap midang, layung, nundung, ungnya, wuyung. Tah, eta tungtung-tungtungna nya ung. Eta tina sempalan sajak neangan karya Sayudi. Anu kaduana aya contoh Purwakanti rantayan. Ieu tina sajak Aki jeung Balon kayaknya. Berat teuing lengkah Aki ngukur jalan. Kota Bandung geus biasa ku Aki mah dilengkahanan, dibaturan ku sobat ngaran rancatan, anu rantai digantungan barang-barang kaulin. Dina aya contoh Purwakanti rantayan jeung runtuyan. Mangga biasa ditinggal dina layar nya sangkuriang. Jadi siswa-siswi sadayana eta pedaran ngeunaan Purwakanti nya khususnya dina sajak. Siswa-siswi sadayana supados hidup langkung ngarti kana materi Purwakanti mangga ayeuna kerjakeun latihan soal tanapi pancena. Mangga tiasa ditinggal dina layar. Siswa-siswi sadayana kumaha kahartos penjelasan ti Ibu nya. Sakitu wae pembelajaran dina dangat ayeuna mudah-mudahan kahartos nya. Tepang deui di video-video salajengna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.